Lain adi urang lur parupa we anjir. Karek bijil kamari nih sekolah SMA. Nya. Geus hayang kawin anjir. Kari dikawinkeun. Nya da domba anjir. Kari kawinkeun nih gampang teh maneh. Ye. Lamun pamikiran geus mateng ku urang dikawinkeun moal loba pipikiran atuh sih teh. Atuh gampang. Can mateng mah kari dikarbit. Anjing. Dikarbit cenah. Nya da anjir rek boyom cau nya. Meureun teu aduy adi aing atuh sih teh. Parah anjir ieu. Ampun teuing. Lain Brad. Urang mah pusing euy, mineng pisan kaleungitan, kamari sendal, tadi ember geura hareupeun imah leungit. Oh, Kumaha ieu solusina euy? Loba bangsat di ditu. Heueuh, mineng pisan kaleungitan. Geus we atuh masang kamera CCTV atuh. Arek ogenan Brad, masang kamerana di luar. Lain masang kamera CCTV. Heueuh, heueuh di luar maksudna. Kamera CCTV diteundeun di luar maksudna. Heueuh. Ai tadi cenah CCTV. Disebutna si teh kodir. Ampun teuing si ieu disebutna CCTV eta teh nu kitu teh. Astagfirullahaladzim. Lain geura apa yang gawe budak. Saha si Yuda? Heeh, mending nganggur bae unggal poe. Yang gawe naon cenah budak? Nah gawe nama naon be, nu penting mangkat isuk balik beunghar. Nying. Bi aing aing geus kieu. Bi, saha-saha ge daek bi anu mangkat isuk balik beunghar mah. Tapi pan euweuh hese. Ieu aya ge mangkat isuk balik budug aya nu kitu mah. Tapi beunghar nya? Nya beunghar, beunghar. Nya bae atuh lah, sabeunghar we. Heeh. Kawinkeun atuh budak jeung Ipri je guys. Baru paeng aing ieu. Lain Agustusan ayeuna naon nih asa sararepi kieu anjir di lemurnya nih, oh perlombaan anjir. Heeh, oge. Kaloman anjir. Aya ketang kamari teh info ah. Di mana? Eta Pangandaran. Ya deket eta Pangandaran mah. Heeh. Lomba naon anjir? Tapi ah kuat keneh teu lumpat. Nya kuat atuh anjir si ieu anjir mempertanyakan kemampuan kakanda. Ya. Lari dari kenyataan geus juara hiji. Tanyakeun tah. Nu lalajeunya guys. Serius ieu mah. Serius aing kuat keneh lari mah. Perlombaan naon? Eta Moro Bagong. Moro Bagong. Seru juga na eta euy. Itu jelas Moro Bagong mah. Oh, oh. Hurah, hurah. Anjir. Ngiluan. Ngiluan ya guys ya. Ngiluan aing lah daftarkeun. Naon hadiahna euy? Avanza nyata hadiahna. Aslina? Heeh. Ngiluan. Geus anjir menang Avanza ieu mah anjir Tapi kagak. kamari teh nu moro naon geus pinuh eta teh salotna teh. Ya terus urang bagian naon eta? Panitiana teh neangan Bagong hese keur hese cenah ayeuna teh. Nah, paling aja di Bagongna. Anjing. Banget sia urung. Aing nu diboronya. Heeh. Wah ebah sih ieu. Lumayan ah hadiahna gede sih ya. Sudi anjir najan Avanza ge sudi. Aing nu diborona meureun kumaha anjir nu ditumbak meureunnya. Sieun teu kira-kira teh anjir nawaran. Eta ketangkasan teh diuji teh di dinya. Sudi. Anjing Avanza. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujang, nuju naon Ujang? Ah, biasa we nuju nongkrong ki. Yus ngiring calik. Mangga. Ya ki bade ka mana ieu teh? Bade ka Banjar, Jang. Ka Banjar. Muhun. Aki ti mana emang? Ti Banjar. Muhun ieu Banjar. Muhun. Aki sasab. Ti Banjar bade ka Banjar. Muhun ieu sasab ieu teh, ieu teh Banjar. Muhun masih keneh di Banjar pami bade ge atuh meureunan ka terminal sanes ka walungan. Ai aki. Nah siga nu tos tebih geuningan aki ieu. Timbangan aki teh aya tujuan naon ieu teh? Angkat ti bumi ieu, angkat ti bumi bade bade ka mana jeung tujuanna naon bade ka saha? Aki teh kanyerian, Jang. Ku saha? Ku incu. Teras kabur-kaburan ieu aki teh. Nya abur-aburan cek abi abur-aburan abi teh. Astagfirullahaladzim, karunyanya guys ya. Tinggali banget lagi nepikeun ka geus peot kieu. Ampun ting kuatir. Emang kunaon ai aki kanyerian ku incu kumaha ieu teh? Kieu Jang carita nama aki teh nuju mapah sisi jalan. Pas ngalangkungan bengkel. Terus? Kapuping pisan ku cepil aki teh nepi ka ayeuna oge nu teuli Jang. Majakeun teh hayang ganti aki eta budak teh aya di bengkel hayang ganti aki. Nying. Ya, cek aing. Nepikeun ka nu nyasab ka kamonesan mah anjir rarempag. Jelema teh ampun eueuh nu sahulueun ieu. Ki hayang ganti aki, incu aki teh eta maksudna aki motor meuleun ki. Anjir parah ieu. Mun lain aki-aki aing ieu da. Geus dikeuretan aya tingali. Koplokna ge geus jiga lapis legit anjir. Lain a, bibi mah bingung ieu teh. Ka Bandung? Iraha? Isuk. Anu dipake bingung. Lah bingung we pokona mah. Aing nyaho ieu. Bi aing. Ya bi. Teu kudu loba basa-basi. To the point we. A nginjem duit bibi rek ka Bandung. Bibi butuh sabaraha? Moal a duit mah loba bibi oge moal kos nginjem. Nya terus naon atuh nu dipake bingung ku bibi naon cik-cik ngobrol. Hareung ditu ge eueuh sasaha kolot di Ciamis kabeh. Dulur deui kumaha babaturan. Terus bibi ditu eueuh nu wawuh di Bandung coba ek naon. Har. Nya teuing atuh bi. Pan bibi anu ngomong bi arek ka Bandung. Nah jadi nyalahkeun ka ece. Ah anjir ieu bibi aing serempak deui wae sirahna. Emang kunaon? Emang nyeri huntu? Udah aa gara-gara nama ah. Arah, kunaon dinyalahkeun ka urang emang nih? Eupan kamari aa ngomong cenah awewe lamun celina di selapan kembang atoheun cenah. Ya terus? Heuh buktina geuning kalah nampiling ieu kamari ah. Gering meureun awewe maneh mah, nu burung meureunnan anjir di bogohan si ieu nu burung di bogohan meureunnan. Di mana-mana ge nya guys nya awewe di selapan kembang. Pasti atoheun ai maneh sarua jeung dirayu nya guys. Boga bah gering cenah. Geulis ka boga abi mah. Lulusan ge S1 atuh pinter. Nya naha bisa ngamak kitu naha. Eupan kamari teh neangan kembang eros ngan eueuh. Ya terus? Kabeh teh di selapan we kembang api. Anjing. Boa ebah. Sia nu gering mah ieu mah. Parah aja si ieu anak batur mah bari selapan kembang api ai maneh. Itu kan udah pikiran ai maneh emo. Ya, teu sakalian anjir di selapan eta granat nanas geura sok. Parah aja si ieu. Anjir. Lain urang mah teu ngarti sia euy eta. Naon deh? Balonku ada 5 anjir. Nah, ari apaan rupa-rupa warnanya? Nyaho urang oge. Tapi pan hijau kuning kelabu. Astagfirullahaladzim. Apaan merah muda dan biru? Tuh meletus balon hijau meureun. Cek aing ge naon? Hatiku sangat kacau. Tuh meureun balonku tinggal 4 nya euy. Nah, menikah bina-bina teuing. Tinggal ku pegang erat-erat. Tapi dah heueuh anjir. Teu kapikiran ku aing mah nepi ka nya.